Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam naon naon dari koplok kan ngudag aing aing di dieu aya aing ditu aya lieur. Naon si Abah nu ngondang ieu mah lain lain aing nu ngondang hampura. Aing sugan aing awe eta raja koplok caruruk gawir. Eta si Abah nu ngolem ka aing. Mana jeung diangkat koplok. Ya bae we atuh. Wayahna diangkat heula ku kami. Oh, Allah mun teu sombong mun teu aing meta mun geus sombong wae ka aing teh. Goreng hate sia mah ayek ah. Baru geus ngomong goreng ganas we. Dit, dit. Naon bah? Di maneh lamun sangu urut sok dipiceun atau dipoe? Dipoe dijadikeun ranginang bah. Aron. Dijadikeun aron. Aron bah, genah bah. Oh, sok dia. Sok diangkat oh. Putih bapak juga aron koplok. Oh, aing. Siap, Aisyah kan oh. Tiris. Henteu teh tiris. Mun bisa mah angel ganti tangkep ku anjing. Si anjing. Mah untu ka mana dit eta untu ka mana maneh? Ah, ieu mah digorogotan ku musang bah. Oh, kamari ku pura kobranya. Oh, ku kobra iya. Di sia maneh? Ke di mana mah dit? Di imah bah, hayang ulin ka dinya mun teu meunang aing mah. Aing kamari teh subuh teh aing teh ngobrol jeung si Timo, cenah butuh MC, cenah Aditya MC daekeun teu nya, cenah kitu kamari teh. Ah, abi mah mending jadi temu undangan ya. Eh, sia mah kumaha judul Nah, Aditya. dan berteman siapa Pak Jewel? Aing di Tos dipeluk kami, Pak. Siap. Mana aya tawaran MC arek lumayan dit. Ada moal. Moal ah, mending jadi tamu undangan abi mah. Aslina MC arek mau arek begitu sok lumayan. Moal, mending jadi tamu undangan. Ye, Iya job job ieu mah job. Job jadi MC naik dari kuburan. Mending jadi tamu undangan. Ya Allah. Pak Jewel, siapa Jewel? Hatur nuhun anu tos maor-maor. Lain mah. Mana daek teh MC-an mayit koplok udah. Ah goblok, nge-MC mayit ai sia. Naon nu dirasa. Si arek aing mah. Aing coba Ah, udah anjing aye. Da bayaran Jewel, jauh Pak Jewel. Kan kudu ka hudang mah ieu. Hudang mau dibayar. Hudang mau dibayar mah Hudangnya anjir. Heuh da aing teh Gusti Allah. Ye, lain Gusti Allah, Gusti Allah maksudna nek ditawar mah dicokot mah job. Bah teman. Per jam. Moal ah. Rek naon? Per jam aya 3 Bah Herman nuhun bah. Moal. Urang urang collab ngonten yuk. Di Ayo bah. Urang teh pan kieu tadina arek arek menuju ayeuna teh konten urang teh kos model Dede Inon deui kitu. Dede Inun, lain Dede Enon meureun. Newak orai kitu. Pacokeun ke sia. Bah, engke oge bah. Abah dangukeun. Abah engke oge di. Abah. Abah. Abah dangukeun heula bah. Nang koplok. Kan engke oge di Gunung Bohong bisa panggih bah. Maret, Oh, eh Mei. oh, mana rek ka ditu ka Gunung Bohong. Nyaho ka Gunung Bohong da deket bah 5 menit ke nepi. Eh kuncena wawuh mana eta gunung eta wawuh teu? Nya nya teu wawuh atuh bah. Hah? Teu wawuh. Pak jujur ka aing maneh balang ilmunya. Teu. Teu kataekan sia nya. Oh, saya Gampang ilmu aing mah. Betul mas tapi angin siapa yang betul saya tapi anjing. Ayo Jadi ieu. langit nuhun da bubu. Ah. Aduh. Di cenah liar teh ngoyak we di imah bah. Oh, sia teh goblok Oh, berbau erek, jeung batu. erek ulin ka imah si Abah da teu meunangeun anjing erek naon atuh ah. Aing ide iraha aing. Susul aing teh beraku. Aing mah tara ngalarang. Heuh, imahna di mana da aing teu apal pan bah. Dago dago. Di dago ayeuna mah. Dago naon eta di dinya keneh. Dago anjing. Si anjing. Mana ulin ka dia pas datang di gerbang seblok ku golotrop pan alus. Mang Ayek di teh deui seueur hayam cenah tuh. Keboal ku sia di. Teu bubuk seueur hayam itu. Lain di Ayam. eh ieu mah bener ieu mah oh, mana mun aya job gitu moal narima piraku. Nya urang mah sebagai sebagai urang lain sasahanya mah nya. Urang mah mending jadi tamu undangan weh di Timo mah bah. Lain di Timo ieu mah di nu lain di nu sejen ieu mah. Ari ari di nu sejen mah diterima ku urang, ari di Timo mah mending jadi tamu undangan. Kumaha ye? Aing ka Timo asik datang. Kumaha Nya datang atuh. Ngamplop paling sabaraha sok jujur. Kasih abah oge cepek nya cepek deui we. Dipulangan teu? Nyentuh atuh ye. Oh, heeh. Oh, jadi MC. Bener bener ngamplok wae bener sih. Oh, dan alus sih bisa kan itu ke pada datang bah. Datang. Ngomong jujur si koplok datang. Goblok sia. Cek Diana balik gitu iya hayam karek landing di luar negeri cenah cek Diana. Geura balik cenah ieu cek Diana hayam karek landing di luar negeri cenah. Hayam naon koplok hayam rintik. Ari mana asa beurang isuk sore peuting lep wae sia ira molorna. Udah yang kawin pak. Oh. Atuh bah urang Emang teh boga kabogoh ngudak ngudak tadi? Ngudak gawe deui bah jauh keneh ieu. Nah, Mata ini kan geus boga kabogoh mana ya nama? Can boga abah, urang can boga kabogoh. Nah, mana can can wede? Can wede urang. Eh, bere ya. Eh sabaraha? Bere ieu bere anjing kirik. Ku cing aing aing mere aya 30 kali koin. Anjing kirik we dua. Aing Ulah, ulah, ulah. opat. Ini pen. Dah, Aya weh. langsung boolnya. Bool naon atuh. Tah. Bool. Eh bener dah ayek, ayek. Geus ayek. Bool, aing kudu dibool aing mah wayahna. Kabenad anjing kedeung deui katanya. Moal anjing moal kabehna cicing. Kabenad anjing. La haula wala quwata illa billah we mah. Eta ngagitek kitu mah aslina kabenad moal Ayek lila. nuhun ayek. Tuh, Ayek. aing kudu 7 cicing kalau cicing. Ah geus beak koplok pernah aing di WD ke sarua. Geus terlebat. Geus geus atuh geus rek di WD mah WD-keun atuh. Contoh pada WD dia. Nuhun yek. Nanya langsung Adit. Tuh, si teh Jejer koplok. aman jejer. Eta sapa heula eta Sultan Asup, eta Sultan Ayek. So atuh sup Siap. sapa aing koplok atuh pinjam si teh. Siap Mang Ayek, welcome Mang Ayek ah. Yo, atuh teh dia. Level lagi karek 16 bah kumaha rek disapa atuh laut handap eta mah. Apa eta aing mah kudu kadua bago teu ku kahiji teh 175. Eh, sia dagoan goblok tahun hareup ge nyawa level 40 we. 40 aing mah. Lagi tuh aku serangan. Apartemen thank you. Thank you apartemen. Tah geus we sia koplok anu molor sia teh anjing tong lep wae. Siap apa bade bade bogo IG entos ieu mah. Pokoknya mah urang lep nanti aja koplok ku ieu aing ku ieu kereta dua. Aya ku merena hayang digantian si koplok. Itu can naik dua opat hiji. 25 levelna masih Adit euy. Ah itu awewe. Atuh Ah, bah siapa ieu mah awewe? level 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 ieu bah. Cuma anjing Level, lagi ka level murah ieu mah. Aing mah jujur ka aing boga kabogoh teu. Teu boga bah demi Allah. Teu boga demi Allah. Aing nu harita nu orang Sumatera teh. Putus bah. Anjing. Nah putus Nyeri panggih hate can. bah. Geus panggih Nu orang can. Jambi teh bah. Nu orang Oh, Jambi lain lain. panggih can, aing nanya geus panggih can. Acan. Ah, nah kumaha anjing kan panggih can naon geus geusan. Heuh bah rek kumaha atuh bah. Heeh. Pice pernah pice maneh. Can pernah. Ngan DM Ai sia hungkul kumaha bah. anjing jadi anak kade sia mah jeung bot anjing bobogohan. Kade mana ngirimkeun foto hungkul. DM-an hungkul bah demi Allah tah. Tuh palingan. Kade sia mah korban lalayaran anjing ah. Heeh. Moal atuh bah. Menyatai Jadi korban lalayaran. Mane korban di perotan pulsanya nyaho aing ge. Apalan anjing ke orang Bali dah. Tuh, Orang Bali, ai siapa bukan orang Bali? Sama Yunus. Ku orang Bali aing di porotan pulsa bah nepi ka 100.000 tah anjing. Sia teh fokus usaha koplok tong mikiran awewe ai rada nyeneng. Kudu kumpul anjing ai abah tuh. Dit, Meuli tina TikTok shop. tina TikTok shop anu tina ieu teh ning tina TikTok shop anu anu ngagetar tadi lumayan sih ya. Nu karet, mekar, mekar. Anjing, diomongin jasa. Diomongin jasa. Meuli we kudu kitu heula sia teh. Atuh bah rek kumaha atuh, bah. Udah kumaha atuh. Ai sabun aya sabun di kamar cai eueuh. Atuh sabun paragi mandi ya, lain paragi ngalawat. Oh, bolongan kubor, bolongan kubor tengah cecepkeun kadal. Atuh henteu kitu konsepna yek. Ada, ngeunah.